Oke, Bala Cowboy, kembali lagi di Cowboy Cipela Channel dalam acara Ngabako Ngawangkong jeung Balad Cowboy. Tepuk tangan dulu dong semuanya. Dan kali ini kita udah ada narasumber yang luar biasa sekali. Ada Kang Oki OMB. Bisa diperkenalkan? Iya, Kang. Mohon. Mana Kenalan heula tuh, kenalan heula. Oh, iya, abdi teh sanes Oki namina, Kang, OMB sadayana. Oh, OMB. Mohon, mohon, mohon. Aduh, hatur nuhun pisan tos diulem di Cowboy Cipela ya, Kang. Sami-sami hatur nuhun oge atos. Abdi teh sok ningal teh di IG, Kang, ya. Mohon. Ai manawi teh Kang Denny teh teu saganteng kieu gitu. Wah, luar biasanya. Aduh, sanes deui atuh. Awak badan, awak badan. Panon di kacamatan. Wah. Nah, jadi kita teh ti OMB, Kang. Kita campur panginten nya bahasana da. Mohon. Ah, bebas, bebas lah, bebas. Ya, Bebas. Eh, saya. Anggar jeung Kela, kela, kela. Datang wae saya. Kang? Tah nu hajat di dieu mah euy. Oh, nu hajat Ah, euy. iya. Saya eta. Eta korek di sakuan usaha. Ieu kela. Oh, koko. Eh, ini di mana datangnya ya? Di mana? Ada yang ngajaga keamanan, Kang. Nanaonan. Eh, cicing teu make masker dinya. Masker, masker. Di masker hansip mah kuduna. Di di di. Di di jaga di dia we. Jaga, Di dia, dia, jaga jaga. Awas kabel, kabel. Nuhun. Halo, halo. Ieu diulang kumaha ieu teh, Kang, acara teh jadi. Abdi oge jadi ke ke punten. Ieu bade ka mana ieu? Astagfirullah. Aduh, aduh, aduh. Kerusuhan wae dah hansip. Alah, alah. Kacida. Oh, jaga. Eh, ka mana, Jang? Pada ngajaga. Jaga. Jaga Guys. kue balong. Punten, Ayo, punten. Iya, iya. ieu teh. Duh, Ah, iya. Keamanan. Keamanan. Batur ge cenah ngopi, Jang. Tara nonton TV-nya. Hah? Oh, iya TV, aya TV. Aya nanti TV rusak sih. Aya. Geus bayar teh cenah jempol cenah. Ngopi we nya, Jang. Ngopi we nya. Sok jongjon lah. Ya, jadi kieu Mohon. Kang Denny nya. Siap. Ieu delegasi ieu jadi lila deui gitu. Ngobrol-ngobrol pokok deui we tadi teh kenal naon. Siap. Santos ya. Bere aya udut teh, bere udut deui nya. Jadi kita memang dari OMB. OMB Ya. itu kita ada berempat, tapi ya apa kayak kanayaganya banyak. OMB Banyak ada, personil. Ya, ini ada siapa? Ngomong sendiri lah, udah geus gede atuh. Dimas. Ah, Ah, Korea. Kela iya karena Dimas lain. Saha? Liar. Baru cari telek. Live IG. Oh, gitu. Live streaming Dimas. Oh, Dimas. Upami di bumi mah Abuy. Oh, Itu kepala Abuy. itu nu ciga aing ribet saya teh. Kan make masker ciga aing ribet. Ripan. Ya, Ripan Allen, ieu sequencerna, ieu gitarisna Kang Abuy. Sareng ieu Abdi Resa. Oh, Resa. Oh, Resa. Resa teh naja di lalaki di dieu. Mohon gitu nah. Mohon. Kata acan panginten nya ka OMB teh. Ya. Justru abdi teh mungkin teman-teman baru juga ya di sini ya ke Cowboy Cipela. Apa ya? Sebenarnya konsepnya keren banget di Cowboy Cipela ini ya. Jadi kita tuh kadang pengen tahu sebenarnya kenapa sih harus cowboy di sini tuh kan? Cowboy. Ya, nah, buat cowboy apa resep cowboy di dieu tanapi kumaha? Karena di khususnya Bandung Selatan di Ciwidey belum ada tema koboi. Di Lembang kan banyak, ada beberapa lah Ya, di Lembang. nggak perlu kita sebut. Ah, nggak perlu kita sebut. Nah, kenapa di Ciwidey ada koboi? Karena di sini belum ada yang tema seperti ini. Cafe outdoor dengan nuansa nature ya. Nature, terus ada live musik. Jadi intinya biar lebih bikin nyaman ke customer aja dengan tema koboi. Ya, ya, benar. Keren sih, keren pisan kan di dieu nya. Keren, aslina keren. Cuman aslinya rusak sih di dieu teh kan. Atau remote nalin. Remote na Oh, ical. remote. Terus di aya anu bagian pembangunan ieu teh. Oh. Janten keur matiris ditamihan kipas angin dua. Mantap. Itu tuh nu paling ditu aya dua. Duka saha eta aslina. Hai, saya. Kumaha ieu? Abi Koko. Koko. Selamat datang di Di mana? Naon Ngabako Ngawangkong sareng Koko. Balad Koko. Korea. Keren. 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 Balad Koko. Tah, balad ini boga balad gitu. Balad dah saha? Datang gitu di ulem. Di balad koko hungkulnya sadayananya. Heula rek nanya. Ayo, ayo balad mah. Boleh? Teuing, dah itu apa? Iya. Ngalir we. Nah, gitu ya. Dan memang denger-denger ya Kang Denny, Ya. kenapa saja yang jadi host ini nggak apa-apa ya. Saya Nggak apa-apa, nggak apa-apa. pengen tahu aja nih Cowboy Cipela itu menarik banget konsepnya bagi Ya. kita pas tadi datang tuh ke sini luar biasa lagi. Bener-bener apa ya, sesuatu hal yang memang dirindukan oleh warga saat inilah yang memang udah jenuh banget di rumah kan sekarang ya. Benar, benar. Sekarang udah jenuh di rumah, kayaknya udah saatnya lah kita keluar kan. Yang penting mengikuti protokol kesehatan. Prokes harus. Benar kan? Prokes harus. Dan di sini memang saya tadi sudah lihat sudah diterapkan ya, ada banyak tempat cuci tangan juga. Ada hand sanitizer. Wajib udah. pakai masker ya. Wajib pakai masker. Ya, Kang Denny mah ada aya maskernya tapi di sakuan sampai Ada ini. Ya, disesuaikannya. Sedikit transparan. Ais, ya. Oh, maskernya transparan. Ya, aya aya security teh hansip wanian teh, aya security wanian ka hansip teh nya. Moal atuh. Moal. Iya, kan, wanita koko. Ais. Benar. Korea. Moal lain wani ka koko mah cenah. Dan memang saya kemarin sempat denger ya, karena Cowboy Cipela ini kan lagi trending ya. Kalau saya lihat, saya sering banget lah lihat di IG-nya terus dan lain sebagainya lah. Sering sempat kedenger karena apa katanya sih akan sebentar lagi tuh bikin konsep yang lebih besar ya di area sini juga. Iya, insya Allah Dan bakal itu kampung Cowboy katanya. Sebetulnya sih nggak mau dibocorin sekarang, tapi Iya, ini berhubung udah Ya, sudah bocor. Sudah bocor, khusus di season ini, Ngabako season ini kita buka aja dan ada kita ada progres mau bikin kampung koboi di salah satu tempat wisata lah Masih di pokoknya. sini ya. Masih di sekitaran sini. Luar biasa. Bakal bikin kampung koboi. Wah, Buat semua balad koboi tunggu ya. Aduh. Bisi aya nu rek jadi ieu na cenah Udah. warga koboi. Nah, Daftar. bisa. Oke, oke gitu sih. Yang jelas Cowboy Cipela keren. Di sini enak banget, nyaman. Kita juga nyaman banget. Tempatnya cozy banget. Ya, mungkin dari teman-teman ada tambahan buat Cowboy Cipela. Kesannya pertama datang ke sini gimana? Ya, kesan pertama kali datang ke sini gimana tuh? Ke Koboi Cipela. Apa ya? Kesannya bahagia. Bahagia. Happy. Tangan saya teh lieur gitu. Datang ka dieu geus bahagia datang. Sedih. Putus. Jadi bete deui urang. Koko tugas. Oh, tugas. Oh, tugas. Sese ngomong sih. Aya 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 nu nugaskeun ka dieu? Aya. Oh, aya. Ai palurah jeung palurah ka dieu teh. Teu abi nyalira we ka palurah ge keterangan. Keterangan mabal gitu. Aya hansip nu mabal kayaknya. Oke, gitulah Kang Denny, terima kasih banyak. Apa juga memperbolehkan kita. Siap. Terima kasih juga buat OMB yang sudah berkenan hadir di sini. Nah, sekarang giliran kita nih buat balad koboi yang pengen tahu siapa aja nih. Ada Kang Oki, ada dari OMB ya semuanya, dan ada yang satu ini di belakang. Heeh. Iya, nanti kita tanya ya. Hoyong kopi. Sayang kopi. Kopi. Bere terus ya sok hubungan tapi bere. Hoyong kopi. Kumaha? Ngeunah di dieu mah kopina. Ngeunah kopina? Kopina minum ka dieu. Naon? Minum ka dieu dek naon atuh da Kang Herina coba kudu gratis dia mah. Ka dieu ge. Nya. Aduh. Oke. OMB ya. OMB. Ini OMB musik terbentuk sejak kapan nih? Siapa yang jawab? Ah, sok bebas lah. Bade. Random, random. Iya. Tapi sesepuh nama iya atuh. Ini dulu berdua. Sultan. Berdua. Sultan dulu. Angger da lamun pas kieu teh nu ngajawabna teh hararese gitu nya. Jadi OMB teh memang terbentuk secara ketidaksengajaan. Ketidaksengajaan. Betul. Kita memang ngumpul sudah lama, mungkin sudah puluhan tahun dulu. Saya pada saat hobi dari musik kita dari dulu kan intinya. Dan waktu itu saya masih SMP lah, ini udah kenal sama ini udah 40, saya masih SMP. Enggak lah. Intinya kita udah ngumpul lama, tapi ya gitu kita terpisah, dalam artian terpisah tuh karena kita punya kesibukan masing-masing ya. Saya juga bekerja, semua juga ada pekerjaan masing-masing. Nah, tiba-tiba ya ini Kang Esa inilah yang Kang Esa. Ya, awalnya itu kenapa tiba-tiba nge-share salah satu lagu yang dia ciptain ya, karena dia tuh pencipta lagu lah di Oh, WMP. pencipta Ya, lagu. Mas Keren, Boy juga keren, sama keren. Ipan. Kita semua pencipta lagu. Musuhnya Semuanya? Pencipta kerusuhan sih. Heeh, siga nama ieu mah pencipta Nah, kerusuhan. kok wae. Ya kan kabeh pencipta Koko. lagu sih mah, pencipta naon ieu kerusuhan. Nah, tiba-tiba kasih lagu, akhirnya ya udah, karena ini akan kita coba bikin satu konsep, nggak mungkin dong kita hanya, saya hanya sendiri waktu itu, ditawarkan sendiri aja buat project di apa sih Kang, saya lupa saya, project di manajemen lain lah ya. Nah, tapi ya karena saya juga harus punya tim, akhirnya ngontek lah ke Mas Boy ini, ke Mas Boy, ya akhirnya terbentuklah OMB. Makanya awalnya itu OMB itu karena kita berdua, jadi saya, Oki sama Mas Boy. Sama Mas Nah, Boy akhirnya kita, berdua. karena kita juga ngerasa wah, kita masih kurang nih kalau berdua, karena Masih butuh kurang. influence yang dari yang lain. Karena kan musik itu nggak harus apa istilahnya, nggak hanya apa, lebih banyak personil itu lebih banyak masukan, ide bagus ya. Betul, betul. Nah, akhirnya kita apa, join juga dari Van Halen ini, sequencer, sequencer dan Sequencer. Kang Esanya sendiri yang memang awalnya apa, jadi ide untuk tercetusnya OMB, kita ajak langsung. Nah, akhirnya kita ganti sekarang. OMB itu yang tadinya Oki Mas Boy sekarang jadi orkesnya Mas Boy. Oh, OMB asal kata. Nah, saya juga tadi pengen nanya nih. Bingung ya? OMB itu apa? Apa? Ya, awalnya tuh karena kami cuma berdua ya, saya, Oki sama Mas Boy. Tapi sekarang udah banyak ya, jadi orkes Mas Boy. Tapi ada orang juga yang bilang, karena ada yang bilang juga Om Ben katanya, karena nu Om Ben. main om om unggul ya. Oh, Gitu. ha, ha, ha. Memang, memang. Om om unggul ya. Tapi udah kasep lah. Kantenan lah. Ya, amin. Semuanya geulis atuh. Heh, nya tuh. Ngopi dulu, ngopi dulu. Iya, Ngopi dulu. atas saya. Nah. Di Cowboy Cipelah kopi nggak lengkap rasanya kalau kita nggak ngopi. Kita cobain ini barista terbaik. Barista terbaik di Cowboy Cipelah Kopi namanya Agung. Oh, favorit. Namanya Agung, kenalan dulu. Bentar dulu. Ini namanya Agung, barista terbaik di Cowboy Cipelah Kopi. Nah, ini barista terbaik ya. Ieu produk salah satu rahasia barista Cowboy oge ieu teh. Oh. Ieu teh produk mantap pokoknya mah, guys. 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 Mantap Nah, guys, mantap dan guys. Ini kita coba, ini yang rasa apa, Kang? Itu red velvet. Red velvet ya. Kalau yang ini kan Itu taro. Taro. Ini taro ya. Taro teh anu Taro teh lain taro ciki. Ciki budak. Eh, sanes, sanes. Taro, taro. Iya, dicobian lah nya, sok geura dicobian. Cobian. Cobi. Cobian. Ah, dengan dua. Tangan dua. Nah, tuh udah mulai Tapi gitu kabagean nah ieu hayang wae ampun. Ieu teh namina Luar biasa, Mang Koko. Red velvet latte. Enak Mang Koko eta teh. Geus, Kela tahan, tahan, tahan. Kabagean di dieu eta aya Tahan, tahan. kemang teh kaktus. Juara memang. Memang juara. Memang favorit. Ini produk ini Nah. produknya Kang ya. Beuh, Lemova. Jadi ini sedikit Nah, mau cerita ya Kang Denny ya, nggak mau apa-apa nanya ya, ini nih. sedikit cerita Tadi kenapa ada lihat properti di sini apa kok nih? ada ini ya. Heeh, ada kok ada bingung. ini nih. Apa Jadi tuh? memang kenapa OMB ini kok bareng Lemova sekarang, karena kita bukan endorse ya, istilahnya memang selain endorse, bukan endorse. Ini produk yang memang selalu kita bawa ya, dan salah satunya itu ada di Cowboy Cipelah sekarang kan, jadi apa namanya, produk andalan ya untuk non kopi. Tapi kita Lemova ini banyak banget macam varian rasanya ya. Terus yang paling jelas itu kita nggak dibuat dari apa, nggak dari pedisa, tapi Nggak, dari ekstrak. Jadi Ekstrak. kalau green tea itu ya benar-benar real green tea. Dari Ratu. Jadi kita bawa brandnya tuh Lemova sama Ratu. Wah, Coba ya. Iya Rajana. Oh, Mohon. Ratu. Iya Raja. Nah, buat para balad Cowboy, saya baru tahu juga nih kalau Kang Oki itu suppliernya. Bukan supplier. Supplier, kalau kita apa? Endorse-nya. Oh, endorse-nya. Ya, kita sekarang OMB bareng Lemova Oh, gitu. dan Ratu. Ratu. Buat para balad Cowboy, para barista ya, bisa order produk Lemova dan sirupnya, banyak lagi macam variannya. Langsung Boleh. saja ke Cowboy Cipelah Cowboy Kopi ya. Cipelah Kopi ada. Ya. Bener. Enak pisan ya. Jadi ya sering nanya kan di sini, ini pakai apa sih green tea-nya, ini apa? Ya salah satunya yang sering diminum sama Kang Denny kan. Iya. Itu baru tadi dibuka sama barista. Ternyata rahasianya. Rahasia. Kopi sareng Hazelnut. Hazelnut. Bayangin si eta karunya gitu. Dia keluar dia. Wah, kayaknya kita lanjut dulu nih. Lanjut, lanjut. Bisa ngerokok di Oh, bebas, bebas lah, ngabako lah. Dengar-dengar nih ya, menurut email yang masuk ke Cowboy Cipela, Kang Oki itu seorang marketing, terus pengusaha juga. Amin. Ah, di bidang saya Kalau ini taunya pengusaha ayam. Pengusaha ayam, Ayam kampus ya, Pak. Waduh, ayam kampus, pengusaha ayam kampus. Nomor WA lah nanti. Nomor WA. Sabar aja nah, tahu jadi sabar aja. Aduh. Ya gitulah. Menyikapi kan Kang Oki itu sibuk ya, sibuk, sibuk di apa? Oh, bobo, bobo, bobonya. Ini ada menurut email yang masuk ke Cowboy Cipela Kopi. Kang Oki itu udah di apa, ikan cupang dan lain-lain, terus banyaklah perusahaannya di marketing kan ya. Amin, amin. Di marketing. Nah, di masa pandemi seperti ini ada impact nggak? Impactnya gimana ya, tuh? Intinya kalau impact sih jangankan di dunia apapun sih, apapun. Apapun ya. Apapun jenis pekerjaan kita itu kan sebenarnya pada dasarnya tetap marketing, tetap sales ya. Meskipun Sales. Anda itu dokter, meskipun Anda itu guru atau apapun, Jual. Semuanya menjual. Menjual. Hanya perbedaannya ngejual apa dulu. Betul. Nah, maksudnya kan ngejualnya udah payu sih gitunya. Ah, moal, moal. Moal sama ngejual naon. Nah, jadi impact pada saat pandemi ini ya pastilah, pasti sangat sangat berpengaruh ya, semua lah, jangankan perusahaan-perusahaan kecil ya, perusahaan-perusahaan yang memang sekarang big company ya, perusahaan besar-besar itu semua lagi tiarap ya. Ini efeknya luar biasa lah pandemi ini ya. Dan Betul, betul. Bukan hanya di Indonesia tapi seluruh dunia. Ke semua segmen ya. Betul. Tapi ya balik lagi ya, di saat kita ada sisi keuntungannya kita di bisnis makanan ya, terutama di divisi makanan. Kenapa sih ada keuntungannya? Meskipun ada turun, mungkin sama Cowboy Cipela pun ada turun, traffic, pengunjung masuk turun dan Sangat, sebagainya. Ada. Tapi paling tidak ada saja. Ada, ada. Selalu hidup gitu. Kenapa Selalu ya? hidup. Intinya kalau kita jual makanan, selama manusia itu ada di bumi dan makan, ya kita Pasti, tetap laku lah ya, pasti. intinya gitu. Ya itu, dan ini di sini kita bareng rekan-rekan juga di WMB ini juga nggak hanya kita bergerak di musik ya, sama. Karena kita basically juga marketing ya kebanyakan. Marketing. Oh, ini marketing semua ya? Iya dong, kita marketing. Keren, keren. Namun iya Keren, marmot, marketing motor ya. Salah. Keren. Disingkat, disingkat. Abi baheula jadi marmot nih lah, Kang. Bener. Nah, terus kita memang karena banyak produk ya, akhirnya kita saling nih. Ini juga suka jual, ini juga suka jual gitu. Namun dia masuk jual dirinya. Jual. Sok jual naon? Iya, sok Jual. jualan sih. Sok jualan. Sok aya. Batur jualan teh 100 siki gitu, ini paling dua. Dua. Pokok sami marketing. Markanda. Markanda. Marketing segala anu ada, Marsanda nya Mang Koko. Marketing segala anu ada. Naon sih hubungannya? Ya, ya itulah mungkin sedikit ya, sekilas aja sih. Ya. Karena kita juga pada dasarnya semua berjualan ya. Sama aja kan. Ini juga berjualan kan. Iya, sama. Nah, ngomong-ngomong OMB lagi nih, OMB. Denger-denger mau keluarin single pertama nih. Single pertama. Ada, soalnya kita ada tim investigasinya juga. Si Koko pasti nu ngabocorkeun. Comel. Ah, enggak, bukan. Saya malah nggak kenal. Comel. Cik naon judulna, inget keneh teu? Mung Rana, lain lain Mung Rana, Mung Rana mah lagu di dinya lain. Kapalang nyandung. Lain, Kang Denny mah ciga nu curhat we kapalang nyandung. Ini direkam ya. Dikata mah Kang nu tadi, Nu mana? danyaan nu tadi mah. Nu mana? Kapalang nyandung. Ah, wios lah pameng lah. Pameng ya. Wios pameng. Kagok borontok lah. Hapunten ah. Pokoknya kita ada tim Ekspedisi. Ekspedisi, Ekspedisi tukang ngirim nya. Tim intelijen. Oh. Tim intelijen. Cowboy Cipela Channel ada ah? Pengen kemarin pas syuting kayak tukang cuanki. Nah. Palingan. Palingan etanya. Eta pisan. Kela hubunganana naon tukang cuanki jeung Kang Denny? Kadang jadi tukang peuyeum. Tuh. Matakna kan nya. Tukang cuanki di masker atuh. Ah. Tah eta mah cigana nu ngawalerna Kang Abuy lah. Ya. Kang Abuy. Siap. Selaku sesepuh di OMP nya. Mangga Kang Buy, leres Genrenya teh eta teh. Seperti apa, Nah, terus Kang Abuy. Mengangkat lagunya apa, temanya apa. Buy, kumaha Kang Buy? Khusus buat Balad Koboy nih, OMB lagi project ya. Project single pertama dijelaskan sama Kang Abuy nih. Single pertama. Judulnya mah tong waka disebut kan ya. Pokok nyawa judulna naon lain rana. Mudah-mudahan lancar on proses. Lancar. Judulnya naon? Judulnya naon Mang Koko? Mun rana dahayang dirinya mah rana ge lain. Dai ke kajeun lagu Udin and Lain Friend. teu kajeun atuh di dieu. Tinggal kan tinggal anyar. Oh. Naon single anyar lain Udin and Naon? Friend? Eta. Naon? Kan tadi Naon mung rana? lain. Naon? Hayak. Lain. Daek teu kajeun. Weh. Jadi promo lain Udin. Eh, pernah ditanya lagi OMB tuh. Saana. Soalnya Rui Koko jadi bintang tamu. Oh gitu. Anjir. Kenapa antos santok ngarokok lah ngarokok lah. OMB single pertama judulnya teh Kembali. Mudah-mudahan lancar. Mudah-mudahan lancar. Amin, amin. Genrena mungkin tadi Kang Denny nanya genre Ya. OMB, OMB apa? Mungkin kalau genre pop ya. Pop. Kebetulan lagu yang Kembali diciptakan oleh Kang Esa. Kang Esa. Silakan, Pencipta Kang Kang Esa. Silakan Kang Tepuk Esa tangan dulu dong buat Kang menjelaskan. Esa, buat OMB semuanya. Cenah caritakeun cenah Kang eta teh lagu teh tentang naon cenah gitu. Tentang mantan gitu. Mumpung aya pamajikan. Ya lah, biheula Mantan cenah lain. ngopi. Eta tong dibere we kopi situ aduh. Ngaganggu keur ngobrol atuh kok. Gacor. Teng ah. Ampun ya budak. Bari Aya hansip. ngarokoknya, bari ngarokoknya. Pangageroankeun Pak Kades ieu sini bawa lagi. Kerusuhan. Kumaha kumaha Kang Esa saurna. Konsep atau alur cerita. Alur cerita panginten. Alur cerita, Alur betul. cerita mungkin tentang kehilangan Kang. Kehilangan dompet. Kehilangan bisa, Bisa. Jadi anu mudah-mudahan kembali gitu. Oh. Amin ya. Amin. Mudah-mudahan kembali. Jadi, Sesuatu yang hilang mudah-mudahan bisa yang ya, bisa kembali. Jadi sebenarnya pas nyiptakeun lagu itu teu sedih-sedih teuing sih. Teu. Salah rasana mah Sedih cuman pisan teu. Henteu sedih. Oh, Henteu henteu. sedih asli teu sedih. Cuman pas bareng jeung OMB ieu aransemenna digentos. Ya. Janten abi oge ngaraosna oh ieu teh sedih gitu. Lagu teh ternyata sedih. Jadi Oh. awal nama cenah pas nyiptakeun teh rarasaan mah teu sedih. Rarasaan Ayeuna mah. jadi sedih gitu. Oh, Ayeuna jadi teh sedih jadi pas sedih. pas pas terus OMB. jadi OMB jadi sedih. Wajar sih, da OMB mah saradih kabeh. Sedih. Jadi kan. Menyedihkan. Tinggal vokalis sedih. Sedih. Sedih ya? Sedih. Kamu keur pandemi kieu ah segala sedih lah. Pasti sedih kan? Sedih bisa. Sedih. Sedih atuh. Sedih aduh. Kumaha Sedih pisan. tuh dek sedih batur mah sameter 60 jangkung teh ieu 2 meter. Asli. 2 meter, Ya, gitu. 2 meter. Ya tentang kesedihan lah Kang ya. Tentang Jadi kesedihan. kehilangan kehilangan ya mudah-mudahan naonnya berharap gitulah. Berharap semua teh membaik. Gitu. Ya seperti kondisi pandemi sekarang kan. Ya mudah-mudahan bumi tersenyum kembali. Nah, gitu. Amin, amin ya Allah. Jadi intinya sedikit saya nambahin ya, kenapa kita Ya. keluarinnya juga sekarang gitu kan ya. Jadi lagu ini tuh benar-benar pas ya pada saat Kang Esa share ke kita, kita ngeliat gitu ya. Ini kan era pandemi, di saat orang tuh benar-benar banyak banget orang yang terpisah dari orang terkasihnya gitu loh. Jadi mungkin keluarganya entah itu siapa yang memang berada di rumah sakit, nggak boleh ditengok, nggak boleh di apa dijenguk dan sebagainya kan. Harus benar-benar terpisah. Nah, itu lagu ini mungkin apa ya istilahnya mewakili. Mudah-mudahan bisa kembali seperti semula lagi, sehat lagi, apa aman lagi dan dunia kembali tersenyum. Benar kata Bahagia kembali lah. Pas lah kita keluarin pada saat ini. Dan mudah-mudahan nanti Booking pertama Cowboy Cipela. Di Cowboy Cipela. Iya dong. Alhamdulillah. Mudah-mudahan. Mudah-mudahan diangkatnya di dia gitu. Alhamdulillah pokoknya mah keren lah. Siap, Keren, siap. keren, keren. Oh, lanjut tahun nih. Harusnya tanya lah ya Kang. Oh, nya nya nya. Ya, teh tadi geus Oke. kapromokeun Duh. sorangan. Teu dibere bangku. Eh, sieu, ieu mah Jadi lamun- atuh. Kang, ieu mah lamun calik Kang. Ieu mah lamun Ah, calik, Kudu dibere lah ieu. Bade pengkeureun abdi di dieu. Oh, di dinya wae. Mang Koko. Mohon. Salam kenal oge. Tong lami teuing ieu. Kang ngaranna kawan eueuh dipecat di dinya. Dipecat kumaha? Orang yang beriman nu tiasa maca ieu mah. Oh, jadi oh nya kabaca ku abdi mah kabaca. Kabaca, Kabaca. Naha jadi di dinya ngaranna lain. Mang Koko, Mang Koko teh ti Majalaya nya terang, ti Majalaya terus di Heuh, Kela. apa kabeh ge Majalaya ka dieu. Kumaha Lain nya? Urang hostna urang anu dibully itu. Dieu jeung sia mah. Mang Koko teh tergabung di band lain Udin and Friend. Tong bari kitu atuh. Lain. Hoyong calik, calik sok calik. Sok ka dieu atuh. Aduh aing jeung heurin deui. Lain. Calik. Aduh, aduh. Saha eta dibawa? Kela nyarita heula, ngobrol heula. Engke, engke, engke. Can can gawe, can gawe. Gawe heula. Gawe heula. Gawe. Aduh eta. Ke can gawe. Tenang, tenang. Saya dicari. Ka dieu, ka dieu mah. Ka dieu tah. Ieu teh naon? Sok we gelom, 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 gelom. Ieu teh imik-imik. Oh, ini. Tah ngomongna deketan saeutik. Cek satu. Saeutik kurang deket. Sip. Tak rada deket deket deket. Sok nyetrum. Moal. Moal lamun aya di dieu PLN tah aya nyetrum. Kamari nu keur nyanyi ka bentar gelap. Nya. Tah kajadian deui geura. Oh. Sok bade naros naon. Lain Udin and Friend kan nya? Nyandak caina teh. Lain dek tanya. Lain dek tanya ieu. Bener urangnya dibully ya. Sugan teh. Bener ya urang dibully ya, dibully ieu mah. Sok kumaha kumaha. Biasana urang teh ngabully ieu teh ada jadi dibully kieu. Di band lain Udin and Friend kan nya? Nya. Berdirina Udin and Friend teh iraha, lain Udin and Friend. Ti iraha tah? Udin and Friend berdiri asa teu berdiri-berdiri dah. Teu berdiri. Teu kitu we dari. Diuk we. Ieu mah lamun diusapan sok berdiri. Heeh, bener bener kudu diusapan. Kudu digelang. Sigrek deui. Pae nya. Gelang. Koko mah polos keneh. Polos. Polos. Saking ku polos tara seuri. Tara. Ayeuna kumaha carana pokok cenah seuri. Ah serius aya nama serius. Serius, serius, Sieun kan serius. Serius. Mun dikitukeun sieun. Serius. Berdiri sejak tahun 2000 2018. 18. Terus Heula atuh tenang heula, tenang heula. Janten personil naon tah di lain Udin and Friend? Janten personil lain Udin and Friend. Nya personilna Main naon, main naon, main naon? Main spintrong, main galah. Ya kaburu Abdi nafsu mah ya. Lamun Iya biasa. Aduh, lamun mah ieu lamun naon mun Tong ngalamun. Tong ngalamun. Ini mah kita ngomong Lamun, lamun. Nya. Nya, nya. Mun di video klip mah sok ngecerekan. Ngecerekan. Nya. Tapi lamun manggung sok main drum gitu. Paingan lauk kurang teh beak dikecerekan lagu di dinya berarti ya. Lain eta mah atuh nyair. Oh, Nyair. Nyair mah atuh anu sok macakeun puisi. Lain eta mah nu Nyair. nuju aya kahoyong geuning nu nuju eusi nyair gitu. Naon. Oh. Naon? Nyiram. Nyiram. Tina nyair kana nyiram, ampun. Lain, kela kela. Ieu kasadayana ieu nya. Biasana abdi teh duaan ieu teh. Aya hostna hiji deui. Keur manehna teh keur sibuk dina dunia acting. Actingna acting ngawadul. Oh gitu. Keur meujeuhna sibuk ngawadul. Tah itu aya tuh. Tepuk tangan dulu, ini host kita. Wah. Bener host di dia mah karena resep ya, Kong. Waalaikumsalam. Tong kenalan jeung ieu, Kang. Eh, kela kela kela. Bener tukang ngamal dulu katanya. Kela ka dieu heula. Iya. Perkenalan heula di dieu bae. Bakal dabongana datangna telat. Hah? Tah kieu. Di dieu sok dilahun, hah? Kemana? Host. Host ka mana we lah sok bebas. Kela kela. Wah, terus. Naon ieu? Wah, Kela. ya, Pak. Kok Punten. Sahanya. Bisa. Da Gaya. Teu aya Make teu aya menyan kopi ieu mah, mah. eh. Make menyan ieu. Teu aya kopi mah seep. Kumaha kumaha. Aing kira ieu ieu kumaha ieu? Emang ti orok ieu. Dia mah teh orok kieu ah. Oh. Mata ke budakna ge bakal kieu. Diaminkeun ya. Amin. Diaminkeun ya. Budak ieu. Sorry sakedeung deui. Yo bisa yo. Yo bisa, bisa Mang Ko yo bisa. Si kok sorry urang nek syukuran. Lain. Diaminkeun teu? Amin. Ulah atuh. Gitu. Budakna mah embung tapi siga kieu nya. Ulah. Tapi geus berkeluarga ieu teh. Atasnya teh lain diceraikeun kamari teh. Tereh. Amit amit. Amit amit. Amit amit. Alhamdulillah koko mah. Alhamdulillah cenah. Alhamdulillah berarti geus nya. Sanes koko mah bujang keneh da. Oh, bujang kene. Rekam tah, awas rekam. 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 Kamera loba, kamera loba bukti. Ah. Ulah atuh. Ulah atuh. Sieun geuningan aya kasieun eh. Eta nu di bumi mah da istrina asisten abi. Oh, asisten Gitu. itu teh. Randy. Nah, asisten teh namanya Randy, Randy. Nya nu sok kitu ngadraman ka ditu ka dieu eta asisten abi. Dia dua merenya. Aya Koko, aya Randy gitu. Nya eta mah benten deui Karunya we. eta pamajikan teh berarti dua salakina. Henteu eta mah kan Eh, kan eta mah dua ari salakina. istrina Randy asisten Ah, abi, gitu. abi mah jomblo keneh. Tah, Jomblo. Amun Randy boga budakna siga Mang Koko. Ulah. Amin. Kurang aminkeun serenya. Ulah atuh. Ulah atuh Ulah. Ah nyarios. Aja dia. Lain teu puguh da ieu Mang Koko mun Mang mah Sunda urang Koko mah Cina jadi nu puguhna mana ieu? Tah, turunan mana itu? Turunan mana? Batak juga nama. Abi mah da sebenarnya mah aslina mah Korea. Oh. Jong Un. Pami di Korea mah da di ieu non dipanggilna teh Liang Tai. tanah Oh lain. Opa Koko. Opa Koko. Gitu. Opa anu ieu teh ya, opa si kakek teh ya. Opa kolontong kan itu. Eta mah atuh Opa Cimpring. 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 Opa Koko di lembur di ditu mah di Di mana? Tanah kelahiran mah. Eh, di dieu? Di dieu mah nyamang Koko we. Nyamang Da sebenarnya mah pedahna mah Dek Koko kan mah nya Dek Koko teh geunah. Dek. Jadi Mang Koko. Dek Koko. Nya da abi kan nembe Sweet Seventeen kamari. Nya. Lagi lucu-lucunya ini teh ah. Cuma 17 tahun, 17 tahun sebelum Masehi. Ya mah sepuh hungkul kan. 17 tahun? Nya 17 tahun kagigir. Ka kaler. Kakak oh kakaler. Aya aya panjangna teh Koko orang Koko Robet naon. Henteu. Koko. Koko Koko mah rata, Koko Koko dok. Lain Koko AJH. Koko AJH teh, Koko ajah. Koko aja. Iya, oke yang selalu tercakiti. Oke yang selalu tercakiti. Itu aboy aboy Sabuyata kita. Eta si Koko mah lain urang. Aboy naon so? Aboy Ade tampan keceplosan selalu. Hah? Tampan selalu. Aboy tampan Selalu selalu. urang selalu tersakiti ari ieu tampan selalu. Ari ieu Ripan naon? Ripan untuk selamanya. Ripan untuk selamanya. Itu naon Abi itu abi Esa. abi abi. Esa Esa hilang dua terbilang. Esa naonnya? Esa naon? Esa. S. Nah, Es. sanes. Esa milik Bunda selalu. Nah, jadi Aya selalu selalu Ari ieu Kang Deni kumaha Kang tercakiti. Deni? Deni naon? Kang Deni mah saya teuing atos. Atos we. Ari ieu saha namina Kang ieu apa teh? Kenalan. Sing kenalan heula atuh. Kenal namina. Oh, iya cenah. Nah. Empan. Nah, sok. Tadi Kan di dinya Linmas berarti apal meureun Datanya. sok ngadata berarti Linmas. Nya da abi mah mabawa we. Polos aya ge lurah keur ka mana ya kalah ka dieu. Iya. Mata ngaranna dicabut. Berarti baheulana Superman ya? Sanes. Nah, nah. Suplemen. Suplemen. Biasanya kan Superman anu sok mabal wae mah da sapatuna beureum di razia wae. Tuh. Nya. Nah, bahan bahan teh bahan. Superman teh. Di razia wae eta Superman mah Terus sapatu ai mana Superman beureum. Di RW mana da duka abi mah? Di RW 6 Kutawaringin. Oh, benten abi mah di Oh. RW 4 na berarti teu ieu. Di RW Saya 4. merek nanya sekali ka dinya teh mumpung panggih. Hoyong rokok heula. Eh, heula tuh udud mah. Kayak gawe heula. Atuh Ari lagu aya kan lagu lain udenan teh nu Mung Rana. Nya. Urang rek nanya nah bet mung di dinya. Soalna randana ge da embungeun ka Koko gitu. Ieu we heula. Ieu wajib dicoba ya. Wah, Ieu teh ngaranna sok apal naon teu? Ieu namina tuangeun. Nya tuangeun, tuangeun. Ngaranna ieu si balok munuu yang berbulu keju. Aduh, balok munuu yang berbulu keju. Pokokna mah best seller di Koboi Cipela Kopi lah pokokna mah yang ke Koboi Cipela Kopi Pokokna nggak mah nyoba. nu ka Koboi Cipela Kopi pesenna cireng. Nah, balok ieu lah ieu mah. Nah, jadi kanu cireng. Ya Sok. kue balok. Sok. Dicoba heula. Sok sadayana. Kue Siap. cekelan balokna tegelkeun urang. Kela rek ka mana itu? Eta tong dibawa Tong dibawa kabeh. Jeung sarerea. Oh, sok mangga abi mah. Oh gitu. Abi mah kewe. Kuehna dicokot, balokna takol. Nya takolkeun. Tuh, ditampil. Sok, Tapi atuh langsung. tapi. Sok. Punten nya nya Ditampilin ngarerepot coklat. wae. Wah, aneh. Dinya nu datang eueuh tiba-tiba datang ka dieu jiga jalangkung dia mah hirup. Ya abi mah gue star. Woi, wis. Gue star di dieu. Ngeunah ya kok. Ah Koko mah atos tadi mimiti. Wah, mangga we ah, kalau si Koko kalau euy. Ieu teh favoritna Best seller. Best seller na selain si balok menu yang berbulu keju itu ada si Surabi Koboy. Wah. Dan sekarang banyak sekali menu yang tambahan baru. Ada sate marangi, ada nasi kebuli. Wah, nasi kebuli. Wajib coba. Oh, sudah. Oh, sudah ada yang nyoba. Wah, mantep. Itu nasi yang paling tersakiti. Mas, nasi yang paling tersakiti. Heeh. Jiga si Koko. Kalau Tersakiti. Ayo. Koko selalu tersakiti. Rasana ge siga nasi kebuli. Rata. Eta surabi naon koboy. Nya. Naon ieu na eusina atau kisi-kisi meh aya apal. Eusi naon eusina surabi. Lamun anu Siga pemilu we. Naon tah eusina? Lamun anu beruntung mah aya kulkas, Aya kulkas, aya setum, jerona aya setum, aya beko. bisa eskavator. Nah, jika jalan sehat Nah, Pan tuangan anu pangsehatna. Gitu. Nya naon atuh bener. Hayang nu bener. Melongna kitu urang Melongna mah kitu. resep surabi. Oh, surabi. Oh, surabi. Oh, dipesan. Komo nu kembar mah. Naon surabi Ya, kembar? Surabina dua gitu, me wareg surabi naon surabi naon koboy. Naon eta teh toppingna? Toppingna aya pla. Ya. Pla durian, terus surabi oncom, oncom Gondrong. Lain oncom gondrong. Telur, oncom telur. Oncom telur, oncom telur mayo, surabi pisang, surabi keju, ah pokokna mah ada kurang lebih 40 varian surabi koboy. Good. Aya surabi haneut kayak urang bawakeun nyanyi jeung wae. Pasti ah cocok. Urang bawakeun surabi haneut. Cik apa saeutik lah laguna kumaha? Cing sok kumaha? Surabi. Haneut. Ih, euy, Bisa gitu. Baru dihihakeun. Kan gitu surabi haneut. Malah. Surabi haneut. Ya. Hiha. Nyatos. Atos cenah atos. Gitu surabi haneut mah. Mantap. Kala ieu teh OMB jeung lain Udin and Friend teh ngahiji teh ieu teh. Beda. Teu, beda. Beda. Abdi mah nu warasna OMB mah itu warasna hiji. Oh, sok kitu wae abi Ya teh. kok kayak rezeki itu. Tuh. Rezeki, rezeki, rezeki. Alhamdulillah. Lumayan lah yang dia yang ongkos. Eta eta kade aya hodaman eta teh. Barang nu ti dieu murah hodam eta kade. Siap dibekel Nah, bekel dia. Sampai bumi. Gimana? Siap. Aya eta naon? Cai eta. Eta anu dina botol. Cai. Anu dina botol teh ieu teh sirup. Sirup. Ieu teh sirup ratu nu terkenal teh kan urang rajana, ieu ratu. Memang Koko naonna? Teu kabeungetan jadi raja mah. Wani. Wani. Ieu mah geus bener ya. Wanian, wanian. Teu kabeungetan jadi raja cenah. Kuduna Wanian. kuduna jadi Raja King. Raja mah nu kieu nya. Nu jujur lapadak. Oh. Eta Ian Kesela ya. Oh nya. Lain kala ieu teh ditaropi, dikupluk enahan nu hiji teu. Teu abi Eta, pas di topi mung lighting Sanes, soalna tinggal. Tadi teh di topi nyeri, Oh. aya borok di luhur sakedik. Oh. Mohon tilas. Asukan teh aya paku ke sih. Mohon. Soalna teu Apa tuh nambut korek ieu? Oh, mohon. Aduh, punten. Pangnyeungeutkeun atuh ka ieu teh Big Boss teh. Jauh, jauh. Bisa tuh. Mana rokona? Urungkeunana. Ah, jeung teu urung nih korek ge. Nah, Aduh. Thank you. Ai Koko mana rokona? Iya. Oh, cerita heula emang Koko. Ieu Magnum. Cerutu aya. Anaha rokok teh. Wah, cerutu. Hoyong cerutu. Seleranya aduh Mang Koko. Eta. Eta cerutu ieu. Kulit. Da olo-olo ieu mah hansip teh. Nuhun. Sami-sami. Da teu aneh ai hansip beuki udud mah da di nu hajat ge kali. Nya bener. Heeh. Da nu kirang Rokok. teh. Naon? Panggalakna hansip jeung Pan polisi. itu balok galak aya keneh hiji deui hansip. itu keur Mang Koko. Hoyong nu prasmanan. Hoyong nu prasman. Nuhun. Waduh. Tapi leres Kang, abi mah salutnya Nuhun. Semenjak ada lain Udinan friend ya. Jadi apa ya maksudnya image hansip ya, pertahanan sipil hansip. Ah, UH, UH ya. UH. Da bajuna teh ganti ayeuna mah asana teh di dieu mah can ganti-ganti hansip baheula sia. Tuh, eta diganti. Ganti rada abu ayeuna mah rada. Jadi image hansip teh mulai dikenal warga. Tong kitu ah. Tong gitu. Ngapelah. Tuh, Ngapelah. tuh, tuh, kok hansip teh jadi terkenal ya nama gitu kok Hmm. Semenjak ku lain Udinan friend teh. Ya, jadi abi ge ieu lah. Karena isuk mah rek daftar jadi hansip we sarua. Aman dia. Heeh. Lain eta. Jadi hansip teh nya. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Wah, kela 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 kela. Kela, ieu naon, Kela ieu aya nu dagang ieu. Aya naon ieu kok? Kela aya nu dagang ieu. Di mana ieu? Di mana ieu? Di mana ieu? Di mana? Ciparai. Oh, di Ciparai. Bade kumaha ieu? Bade aya naon ieu Kang? Bade ka Koko ieu. Yang oleh-oleh ka Mang Koko. Abi mah hoyong ngadongkapan ieu teh. Mataknya. Aya tilu. Aya tilu mantap. Kang upami teh aya size XXL mah mending eueuh deui. Lantenan teu aya kanggo host mah ah mending tong we. Gitu. Oh, bener teh cek urang mata kudu percaya kanu aya dina ieu teh cek pepatah kolot. Lamun loba mere aya di nu mere. Mere. Deui buru eta. Sakuan teh. Seep. Seep. Mangga tampil heula Mang Koko. Siap. Eta hos hos hos. hos. Aduh, jazakallah. Di mana ieu teh Kang? Di mana Ciparai? Di Ciparai. Di Ciparai itu. Brandnya lira. Oh, brand. Sigana host ah rada ditaros heula meureun ya. Paling Ya. mana host host. Heuh, atuh da. Ke heula ditanya ge da can dibere. Oh, bere heula. Atuh pugu atuh. Can dibere atuh da host mah. Bere heula kok. Bere heula. L. Kok Ah lain nu teh jual dikitukeun. Atuh gaduh cenah. Dia ngaharewan. Double XL mah teu aya punten Kang. Da urang mah bisa bawa double XL. L W L L L L ieu. Alah ya. L. L aya Mang Koko. Juhudnya. Jod, Di urang promo. Kok dikekepan gitu. di promo kan atuh di promo. Hadir. Karunya, di karunya. Sok, sok. Sok sok sok. Oh, sok sok promo. Kela sok sok atuh promokeun heula. Sok kela atuh sok sok Jauh-jauh ti Ciparai sok ka Sok dieu. sok. Kalah hilap deui bade nyariosan. Oh nya. Ti Ciparai jauh-jauh Sok, mere sok. jang Mang Koko khusus. Aduh. Heuh, sok mah nya teu teu di en. Sok sok atuh. Tuluy teh ribut uih we uih. Ya, oke lah, sekedap kali dia. Ya, oke di tadi terus lah. Apa ada yang ke sekolah mangga. Kumargi abi teh XXL ah, setengah batang. Nah. Ya. Ieu aya kiriman ti Di hamba Allah. Zuhud. Oh, ti Jud. Di Zuhud. Zuhud produk ti Ciparai. Lupa tuh. Kela atuh. Iya, iya buka Atuh meni. Mana mana? Aa ieu nuhunnya aduh. Ya, eta keresekna. Naon ieu mah? Resepkeun Twitter ieu mah. Twitter nya. Aduh ah ieu nuhun pisan. Ku OMB di iklan. Tah nya. Kayak emang OMB nya kan sukan gitu. Ayo bawa XXL mah murah moal. Teu aya L ieu. Ah, ieu sabaraha sasi. Ah ieu mah kan kanggo Mang Koko. Kanggo Koko sadayana. Tuh kanggo Koko sadayana. Ya moal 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 jadi ditayangkeun ah. Ah, Kang Deni, Lah? sabaraha sasi? Kumaha? Ieu kanggo sabaraha sasi? Pon 2000 sehari. ini. Ah ieu nuhunnya tos dicandakeun nya. mah sadayana ah teu kabagian karunya. Ah. Urang bae da bisa Tapi make karung. Tapi juhud atau si oge engke bakal aya oge nya Kang Mantap. Yohan nya. Zuhud. Nya. Juhud. Tempatnya di mana? Di Ciparai. Ciparai. Coba. Di Baru Jati. Oke, buat para balad Koboy ini. Beli produknya Zuhud. Kami bade meser ke mana? Nah, kalau mau beli kemana nih? Instagram Zuhud. Di Instagramnya Eh? Zuhud @zuhud 2020. Langsung. Langsung order aja ya ke Instagramnya Zuhud 2020. Harga terjangkau nya. Ah, Harga terjangkau, kualitas raja. Ah. Kualitas Aing mah teu raja. kabagian nih ngomong kok. Nya. Pokoknya mah anu jomblo wajib meuli sweater, pasti haneut. Ah. Siap. Siap. Oke, hatur nuhun. Katampi, katampi. Ngopi heula, ngopi heula. Oh, kada. Bea kopina ge ku didinya atuh da euweuh jang nungguhan. Iya. Kusabab ieu mah Mang Koko unggul diberena sok we ngobrol Mang Koko. Nya sok we lah. Tuh tinggal jeung ka urang. Ampura atuh. Gantian Ya. terus bukan eta. Embung ieu nu koko Eta bagi atuh potna. Nyangke Engke urangkeun nyangke lebaran. Nya nya engke engke lebaran. Lebaran. Puasa gitara. Eh cek saha. Nah, karena ini segmennya mungkin sudah tak terasa ini waktu betahnya ngobrol, Oh. Suasana. Suasana Atas ngobrol gitu. Eh, iya mah. Geus pang nekekeun kali we ah. Asli. Abi nampi santet online. Oh gitu. Nah, Wae kirimkeun nomor WA. Piau nomor WA atau ah tina IG ge asal asal aya foto, Tiasa nya. asal aya foto. Panyanetkeun ieu lieur. Ya. Hayang uy. Uy geus meunang baju. Oke, hatur nuhun kanggo sadayana, kanggo Mang Koko, hatur nuhun Mang Kokonya Sami-sami. Atos hadir di podcastnya Ngabako. Mulai dari Mang Koko, kata motivasi buat para balad Koboy. Oke, terima kasih atur. Terima kasih, hatur nuhun Mang Koko. Luar biasa Koko. Luar biasa. Kang Oki, Kang Oki, Kang Oki. Karek gedek mikir. Karek rek mikir. Heeh. Non kata-kata motivasi. Heeh. Jauh motivasi nanti Koko mah. Naon atuh? Nya intina mah mending Mang Esa heula, Koko mikir heula. Lila teuing. Nya. Lila teuing nya. Motivasi yang memang apa ya istilahnya, apa yang saya dapatkan selama ini dari kehidupan. Itu aja ya. Rencanakan, lakukan dengan ikhlas dan nikmati hasil. Mantap, rencanakan dan nikmati hasilnya. Rencanakan dulu, lakukan dengan ikhlas, baru nikmati hasilnya. Oh. Mantap. Tepuk tangan dulu dong buat Kang Oki OMB. Jadinya sekali deh. Embung sok heula seepkeun. Atau saya perwakilan OMB. Udah dari OMB ini dari Mang Koko lain Udin and Friend, mewakili lain Udin and Friend. Motivasina Hatur nuhun, hatur nuhun. Keren Mang Koko, hatur nuhun. Ya, jadilah hansip yang baik ya. Nya lain. Lain. Ya, eta benar salah saya. Ya, santai aja. Nya hatur nuhun. Hatur nuhun. Oh, lain. Lain. Kumaha nya Koko mah da kanu motivasi mah da kitu we. Motivasieun ieu kayaknya. Nya pokona mah nya amankeun we sangu. Asik. Luar biasa. Luar biasa, luar biasa. Sakitu. Gitu. Hore. Hore. Motivasi dari Mang Koko, amankeun sangu jeung deungeunna. Tepuk tangan dulu. Oke, Balad Koboy semua, kita sudah beranjak ke sesi terakhir ya. Dan jangan lupa saksikan terus Koboy Cipelah Channel dalam acara Ngabako. Wangkong jeung Balad Koboy, jangan lupa di like, share, subscribe, and comment. Oke. Dan juga musiknya OMB di channel YouTube-nya OMB Musik. Oke. Nama lain Udin and Friend. Lain Udin and Friend apa? Lain. Hampura kok. Hampura. Hampura. Lain Channel ngaranna? Channelna naon? Lain Udin and Friend. Jangan lupa tonton juga di Lain Udin and Friend. Oke. Dan terima kasih buat semuanya. Saksikan kita di episode selanjutnya. Yuk dadah, yuk bye-bye.